Kepala Biro Umum Sekretariat Daerah Jawa Barat Iip Hidayat Ngebregen, revitalisasi hambalan kedua pikeun Taman Gedong Sate Pakuan Turta Saparwa keur memejehna ditatahkeun. Dinamprona pihakna ngancokeun waraga teu kurang ti 32 miliar keur prak-prakan revitalisasi hambalan kedua. Kepala Biro Umum Sekretariat Daerah Jawa Barat Iip Hidayat nembrakeun revitalisasi hambalan kedua pikeun Taman Gedong Sate Pakuan jeung Saparwa keur memejehna ditataharkeun. Rerancangna revitalisasi Gedong Pakuan leuwih ngutamakeun interior rohang rapat. Ari Gedong Sate bakal diwewegan ku komponen anu leuhirea, kawas nyieun kubah dina munara masjid, turta pamangunan lahan parkir motor. Sajeroning kitu revitalisasi di Saparwa diantarana pamangunan toilet tepi ka ngawewegan sudut literasi. Dinamprona waragad pikeun eta revitalisasi hambalan kadua teh nitih 4 miliar pikeun Gedong Pakuan, 5 miliar pikeun Saparwa turta Gedong Sate 23 miliar. Dan tahun ini di yang di Pakuan sekitar 4 jutaan, Saparwa 5 jutaan, 5 juta maaf, miliar. Miliar ya. Miliar, kemudian di Gedung Sate itu sekitar 23. Kenapa itu paling besar pemilihan Sate Besi? Karena ada beberapa aktivitas yang memang konstruksi gitu. Nanti apa KAK-nya saya itu dulu ya, jadi pasti yang mana. Tapi memang tersebar peningkatan penyelenggaraan tentunya harus diukur dengan indikator kinerja yang betul-betul. Nah itu nanti KAK-nya disampaikan ke Bapak ya. Karena kan besarnya itu ketika dipecah mah. Oh iya pasti kecil-kecil karena aktivitasnya banyak, ininya banyak objeknya gitu. Dina nas-nasna revitalisasi dilakonan pikeun ngaakomodasi harapan gubernur nyaeta Gedong Sate jadi pangjugjugan wisata. Iip ngembohan dimimiti bulan Februari bakal aya paket kunjungan wisata ka eta destinasi anu tilu, kawas diburuan hareup Gedong Sate wisata keur popotoan, pintonan kasenian 27 kabupaten jeung kota, tepi ka wisata historis ka jero Gedong Sate. Ari di Saparwa bakal aya 4 destinasi nyaeta kuliner, literasi, tempat olahraga jeung panggung komunikasi. Ari di Saparwa kapasing kana 4 destinasi nyaeta kuliner, literasi, tempat olahraga jeung panggung komunitas. Sajeroning kitu di Gedong Pakuan bakal leuwih ngutamakeun wisata historis. Budi Hartati, Bandung TV.